Nyeri beuteung. Telepon si Topan ah. Halo Pan. Nanap. Antar urang yuk beli ubar. Hayu. Heeh, sok kurang ditungguan. Heeh. Hayu. Ba teh. Nap. Kunaon sia? Busiatnya? Heeh. Hayu atuh. Heeh. Ih. Kuat. Bah, siang ngusir ke aing. Ayo bro. Yuk. Ngeunah ieu masih gana ngopi euy. Nop. Nop. Maji eta masih nopi euy. Ngopi. Ah. Kemana nih si Cencen datang euy? Kesel aing. San, Hah? Di mana di Sesen? Di warung sakedeung. Lalila. Tuh aing san euy. Sakaresel kieu nya. Heeh, abang-abang bulan puasa. Udah sok bakat dari bulan puasa masuk karena ah karena jam sabaraha meureun berang keneh geus tiiseun. Loba kemerdekaan yang ngarampih gitu kan. Ai uing berarti merdeka nya. Geus kok. Kok bisa aja euy? Sok. Mau orang tadi Kanyat ya, kanyat atuh. Kopinya. Sok. Eh, si Nopi ka mana nya? Hah? Biasa menjek meureun si Nopi mah. Naon deui gawe. Mejek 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 sen. Sok bakat budak eta mah yakin geus mejek aing teu ngarti. Teuing lah. Tak kopi tah. Ayo suguh-suguh pugu panas ah. Eh, kopi atuh tiis. Tah. Panasan. Bae sen ngaranna kopi. Ayo mah baliknya. Aing kesel geura atuh batur-baturan ngopi kunaon deui. Lah keun bae di sorangan oge lah aing baliknya. Kesel. Marales asi ampun abang-abang bulan puasa. Mejek mending mejek balik aing san ah. Ah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam sen. Kalah ngaulang aing sorangan. Pikir-pikir aing kesel si sen-sen kalah balik. Balik aing. Lumayan aing beakeun kopi di imah. Kamu bisa Jis? Eh ka si Nopi. Uing kita si Nopi. Heueuh Jis, menje meureun si Nopi nage. Beda teu keluar-keluar. Oh Jis, mentak aing beli sote meje si Nopi nage. Wah, antar yuk. Pada hoream sorangan. Kumaha san? Wah, jung sen. Urang maik nang duit. Oh, ayo tuh. Ayo. Aing geus teh ditu, ditu deui. Ripunya sia kade eta hakan ubah resep teh. Heeh, pan meuni nyeri euy. Heeh, busiat deui itu dihakan eta ubar lah. Taring kok. Mantak barang hakan teh dijaga geura sia teh nya tuh balabatan hayam sagala dipacok. Kenapa gandeng ngomong bae? Kok itu si Nopi aya? Udah tadi mah eueuh. Disamperkeun. Apaan tuh? Naon? Mana eta pile? Sudah sia mah di WA ku aing teh dibales-bales. Kawantu. Anjing jelema beunghar mah kitu nya, sagala teu kabeli. Tuh da kuotaan, can dikirim ke si Momi. Pun sia euy. Ya tuh ya, kurang di hotspot. Geus sok. Sok, buru aktifkan. Ih, teu gaduh ka isin. Nu mana ieu? Anu eta geura aya di dinya. Oh, aya aya. Geus can. Geus geus geus. Ku aing kirimkeun. Sok. Atuh geus dikirim penuh urang pulang nya. Bebe berang nungguan. Hehe. Dadah. Kebal teh kalau ninggalkeun, terus minta anter dianter kalau ninggalkeun bebal. Jing sia kebalik tuh tuturkeun si Ajis. Naon ngajedog di dieu nya. Jing lah. Euy ku aing euy aya bebengekan ieu mah. Bagong teh kalau ngusir seteka aing. Nuhun ya Nop, balik ah. Aing nyusul Santana, suaranya keneh. Nuhun ya tadi urang ngopi di dieu. Nya. Geura ieu teh cik aya teh meni lele teuing nya. Kela dong, ada duit saya tinggal sabaraha? Kela geura kurang dikodok heula. Kakait eh. Anjing bagus 2000. Sakieu deui. Loba keneh asi, duit urang tinggal sakieu ieu kudu diawet-awet no. Heeh, puguh. Nini aing juga mau mere deui. Teuing komo aing teh geus kudu ngebadong. Ya, ya kalau ya, ya telepon ya. Sen, Sen. Angkat ya teh. Halo Sen, Halo Nop. Aya naon nih? Cuma ngabaso si Santana ngajakan ngabaso ya, mumpung dibere duit ku indungna cenah. Hayu gas. Si tarik ngumpulkeun. Ini parah nih. Jadi lah yuk. Makanya penyakit sia. Yuk atuh. Yuk. Jalan tungguan, beres Siapa gila? Ayo, ayo. Tah mah nyoba kieu mah je aing euy. Dengan duaan kieu aing kalah kalah resel san san. Atukeun bae sen sen sen. Tang ngopi atuh. Aing panas keneh di kopina. Geus naon. Ah. Nanya, ngopi we atuh. Burang mah bisa ngopi moal. Aing mah balik ah. Asi balik. Nyok kesel atuh ngat aing kele. Aing. Sen. Kenapa dia? Nah, saya teh geus mah mulai. Yap. Kumaha sih Modi? Kudu can dikirim ku si Momi gitu bari mana teh. Can di wesel. Atuh geus dikirimkeun mah urang rek mulang nya.